Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Langit bumi katut eusina adalah ciptaan Gusti Allah. Di antara ciptaan Gusti Allah nu pangmulyana ialah manusia. Nu mantak manusia ciptaan Allah nu pangmulyana lantaran didukung ku dua kekuatan nu optimal. Nomor kahiji kekuatan jasmani, nomor kedua kekuatan ruhani. Nu boga dua kekuatan nu paling sempurna ti sekian manusia ti zaman Kangjeng Nabi Adam ialah junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyata pangmulyana ialah saur anjeunna. Ana khiyarun min khiyarin min khiyarin. Sim kuring teh pilihan tina pilihan tina pilihan. Tina pilihan Gusti Allah jelas lantaran diangkat jadi nabi sekaligus diangkat jadi rasul. Dibere wahyu ku Gusti Allah. Tapi Kangjeng Rasul dina Al-Qur'an ngabahasakeunana sederhana pisan. Kul innama ana basyarum mislukum. Sim kuring mah jelas sarua manusia seperti aranjeun. Anjeun dahar sim kuring dahar, anjeun nginum sim kuring nginum, anjeun sare sim kuring sare, anjeun jima sim kuring jima biasa. Akur jeung aranjeun ngan yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Dibere wahyu titah mangeranan teh hiji ka Gusti Allah sampaikeun Muhammad ka seluruh manusia bahwa pangeran teh ilahukum ilahu wahid. 14 abad anu silam Kangjeng Nabi nyampaikeun ka umat dilanjutkeun ku para sahabat tabi'in asbat tabi'in aulia Allah datang ka Kiai Asep tadi ngajelaskeun akhlak nu sakitu pohara. Ieulah Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi teh dipilih ku Gusti Allah memang geus direncanakeun lantaran Kangjeng Nabi mah maksum teu katempelan ku dosa sabakatul hiber-hiber aja. Etalah nu kita dituturkeun ku urang sebagai umatna sarua ulah katempelan ku dosa sabakatul hiber-hiber aja. Ditaluturkeun ku para sahabat, ditaluturkeun ku para tabi'in, ditaluturkeun ku para aulia Allah, dituturkeun ku ari ku Kiai Golkar. Alhamdulillah Nabi kakatuhu Golkar kakenca. Kangjeng Nabi mah tilok aya di handapeun tangkal caringin nya mah. Kunaon ai kiai di dieu mana kiai nya. Mau disebutkan isi. Tuh. Gancang bae Kangjeng Nabi teh rindu jasa ka Gusti Allah. Nu mantak rindu Kangjeng Nabi teh lantaran dikiriman bae wahyu. Di mana butuh jol wahyu melalui malaikat Jibril, asal butuh jol malaikat Jibril mawa wahyu. Geus luar biasa wahyu. Ku Kangjeng Nabi teh dirasakeun disampaikeun ai jeung nu mere wahyu na can kapanggih. Rindu Kangjeng Nabi teh. Urang lamun dikiriman bae cucur ku kabogoh urang, cucur deui atau kueh cincin deui, tetep bae kueh cincin teh dideuleu, diteneng-teneng, dideuleu ai can kapanggih jeung nu nyieuna mah cucur tinggal cucur.
tetep bae rindu ka Sarwiti. Lamun orang nyaritakeun rindu ketika jauh, rinduna luar biasa. Makin deket jeung Sarwiti makin menjadi-jadi rinduna. Nu paling rindu menjadi-jadi ketika aya sapager doang, urang di jero, Sarwiti aya di luar. Masya Allah, eta mah paeh hampir. Rindu menjadi-jadi teh kos kitu. Tanyakeun ge. Ka Rusdi. Coba ge. Duh, di mana-mana nyananya aya di belah dia, urang di dia, aya tembok. Ngaji mah ngaji bae nu didengikeun sorahnyana. Aya Sarwitinya, aya Sarwiti. Duh, Masya Allah. SMS na geus loba jasa ieu. Kangjeng Nabi rindu ka Gusti Allah. Nyang celing hate teh hayang ka pagi kikirimanana geus loba. Oh, cek Gusti Allah Jibril jemput hamba kaula nu ngaran Muhammad, rinduan ka kaula. Mangga cek malaikat Jibril, tuh di Masjidil Haram, bawa ka dieu ka Sidratil Muntaha. Mangga ku abdi bae diakep, ulah diakep, cokot kendaraan buruk bawa ti sorga. Ai kitu eta kendaraan buruk bisa dibawa ka bisa. Engkena jangsa loba keneh buruk di surga, jang panitia Rajab. Mun teu korupsi. Jang pacamat, jang padan ramil, kapolsek, puat-puateun habek ka buruk. Kulantaran buruk mah cepet nyana kurang nyekelan raga. Kapolsek mungsrut ragag ti buruk lantaran nabeuh priwit da kenceng teuing. Camat ragag. Lurah mah hepe gepeng. Ieu buruk mah cepet teuing teu kaudag. Masya Allah, aya panitia Rajab cekelan menyekelan nya geus puluntang kulanting nya gitu. Ngan teu datang tetep. Tidak datang ke surga naik buruk sebab biasanya nama naik mio nang ridit. Ai buruk mah kudu ditumpakanana ku ahli Allah. Ari ieu nu area di dieu cek Ki Asep ge tadi kiceupna kiceup kredit. Pasti di akhirat mun ieu ditumpakeun ka buruk ragag. Dijamin beungeut kieu mah ragag. Amin. Cak Haji Mamin aing ragag moal ya. Gancang dibawa buruk bersihan heula, jang contoheun urang besi deuk naik buruk bersihan heula. Taekeun Jibril, geus peuting ngajina ye 10 menit deui. Berangkat, set datanglah ke Masjidil Aqsa. Di Masjidil Aqsa taekeun, ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha terus naik. Wah, cek malaikat Jibril, kuring mah dugi ka dieu Muhammad. Teu bisa naik ka mustawa. Ismanya kita tadi ge milu henteu. Lain wilayah Sukamantri mah sakikieuna. Deuk diperebutkeun ku opatan. Tapi kuring nyaho pasti nu menang nasim kuring demi Allah nyaho. Hiji. Rame jasa. Tadi kuring ngobrol jeung Kapolsek harti kusim kuring. Di ditu aya anu ribut gara-gara bendera disoekeun. Cak Kapolsek, "Kenapa? Nyobekin bendera aja kok ribut? Kalau disobekin bendera kok ribut, kenapa iman disobek nggak pernah ribut?" Hebat ya Kapolsek urang. Masya Allah Karim. Tesangka asana iya ditumpakeun ka buruk naik deui. Ngan can tentu ai datang mah. Aduh, ngan lumayan we 2 kali naik buruk tanyana. Sugan we datang ke pertengahan jahanam mah.
Maksudna didinya istirahatkeun heula. Tapi istimewa Kapolsek kulit selalu menyimak. Hebat bahasana. Masya Allah. Hiji. Nomor kedua, alhamdulillah Kiai lapor kepada Pak Kiai. Wow, tuh lapor bahaya sih Kiai. Di Masjid Al-Muhajirin selesai Pak Kiai. Gontok-gontokan antara ahli sunnah dan Muhammadiyah saya selesaikan. Kenapa kamu ribut? Kitabnya sama Al-Quran, hadisnya sama Bukhari Muslim. Kita ngenabi ke Muhammad, kemudian Tuhannya Allah. Kenapa mesti ribut? Selesai. Alhamdulillah. Pasti menyogok pasti tama selesai tama urusanana. Naik deh tak kaburoknya. Sugan bae datang ke tilu perapat mah didinya tah. Tunda deui ku burok. Nyawa datang nyawa moal aja. Teh. Diawali ku surah Al-Isra. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Tujuanana liluriyahu min ayatina. Allah rek ningalikeun ayat-ayat Allah. Diakhiri ku surat An-Najmi. Wan najmi idza hawa ma dhalla sahibukum wa ma ghawa wa ma yamtiku 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha 'allamahu syadidul quwa. Al-ayah. Datanglah ke ayat ieu tah. Kuring barang neuleuh tadi oh iya ayatna laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Kanjeng Nabi berangkat melalui buruk dipanggil ku Gusti Allah. Ja urang ai hayang-hayangan moal bisa. Kuari urang nyieun proposal ka Gusti. Hayang diberangkatkeun ulah ka Baitul Maqdis ulah heulanan ieu mah ieu ka Madinah bae. 12 tahun kaburu modar. Jamaah Bang Haji Yasin anu deuk berangkat jeung kula Masya Allah nu geus paeh 5. Geus paeh 5. Teu bisa berangkat. Hese. Lamun lain panggilan Allah. Iya ka dieu ieu ka dieu lain semata-mata nang urang panggilan Allah. Dek dieusian ceuli ku hikmat-hikmat, dek dieusian mata ku hikmat-hikmat, dek dieusian sungut ku cau-cau. Aya teu kabagian. Tapi nu paling istimewa Gusti Allah teh ngamimitian ayatna eta ku bintang. Wan najmi idza hawa. Demi bintang ketika terbenam teu katingali ku lubuk panon, teu kadeuleuh ku mata. Tapi kok dipake ku Gusti Allah sumpah teh sembarangan Gusti Allah teh. Dina Al-Qur'an make sumpah wan najmi idza hawa. Ma dhalla sahibukum wa ma ghawa. Lantaran deuk nyaritakeun kaistimewaan Kangjeng Nabi, make sumpahna ge wan najmi demi bintang. Nu kadeuleuh ku urang bintang teh laleutik. Kok pake sumpah sih ku Gusti Allah? Ternyata begitu ku urang dikaji dina ilmu falak, ahli astronomi mendeteksi ternyata bintang jumlahna aya 30 miliar. Eta teh kakarak di galaksi urang Bima Sakti, sedangkan jumlah galaksi aya 500.000 galaksi. Bintang anu terdekat jeung bumi eta jarakna adalah 4 tahun cahaya, sekitar 23 triliun mil. Saluhureun eta aya bintang ngaranna bintang Arcturus. Saluhureun eta aya bintang-bintang mega. Eta bintang teh kira-kira 14 tahun cahaya. Kemudian aya bintang deui nu 50 tahun cahaya, aya anu 100 tahun cahaya. Urang geus jelas nyaho aya bintang Andromeda. Eta adalah 1 juta cahaya. Masih keneh loba keneh bintang. Oh, horenganan.
ialah nu bakal dilalui ku Kangjeng Nabi teh. Mantap Kangjeng Nabi dibahasakeun dina eta Al-Qur'an wan najmi. Mun tadi dibahasakeun demi bintang lantaran bintang eta nuduhkeun tidak Kangjeng Nabi leuwih tibatan bintang nuduhkeun anak nu mantak wan najmi idza hawa demi Kangjeng Nabi nulir teu beda seperti bintang idza hawa di mana-mana lenyap tina pangdeuleupanon naik dibawa ku Kangjeng malaikat Jibril menghadap Gusti Allah jeung sopralna sanajan diperdebatkeun nu jelas Kangjeng Nabi teh naik ka Sidratil Muntaha tidinya lah Kangjeng Nabi istimewa dibandingkan jeung planet-planet anu lain teh nanaonan jeung kautamaan Kangjeng Nabi eta kakarak jarakna hungkul lamun urang nyaritakeun kekuatan cahaya bintang teh aya anu 23 kali lipeteun bumi lipeteun matahari aya anu 30 lipeteun cahaya matahari aya anu 100 kali lipeteun cahaya matahari kekuatan panasna bahkan aya nu 500.000 kali lipat kekuatan cahaya panon poe koreng teu sambarangan Gusti Allah dina Al-Qur'an wan najmi idza hawa demi Kangjeng Nabi nulir teu beda jeung bintang anu nuduhkeun ka umat karasa ku urang pituduhna malam ieu geus dicaritakeun ti awal tepi ka akhir luar biasa Kangjeng Nabi teh mantak maudalla sahibukum mamagawat sasar teu kaliru Kangjeng Nabi teh da Kangjeng Nabi mah wa ma yantiqu anil hawa teu pernah nyarita timbul tina hawa nafsu in huwa illa wahyu yuha kecuali wahyu Kangjeng Nabi ditahekeun teh sakumaha tadi linuriyahu min ayatina bukti henteu nyata laqad ra'a min ayati rabbihil kubra Kangjeng ningali kana ayat-ayat kebesaran Gusti Allah kunaon eta ku beningna hati lain Kangjeng Nabi bae umatna di mana bening bisa ningali ka Gusti Allah ku mata hate di akhirat bisa ningali ka Gusti Allah ku mata ieu lamun para aulia Allah geus deuleu ka Gusti Allah kana kebesaran Gusti Allah ku mata hate lantaran beningna hate deuleu sakumaha Kangjeng Nabi nah Kangjeng Nabi teh timimiti berangkat Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ti Masjidil Aqsa naik ka luhur ka Sidratil Muntaha dedeleuan Kangjeng Nabi sebagai ayat-ayat Gusti Allah anu luar biasa geus didardirkeun ku Imam Dardir di Bukhari geus nyata di Muslim geus nyata uraian-uraian ulama ngajelaskeun uraian ucapan Kangjeng Nabi jelas ngan aya hiji bae geus peuting ieu mah ye nu sok dicaritakeun ku Sayyidina Ali wa qala Aliun radhiyallahu an karramallahu wajhah cek Sayyidina Ali dakhaltu ala nabi ana wa Fatimatu simkuring lebat ka Kangjeng Nabi sareng garwa simkuring Siti Fatimah putri Kangjeng Rasul barang lebat ka Kangjeng Rasul Masya Allah kapenda Kangjeng Rasul teh yabki bukaan sadidan keur nangis pohara nangisna pohara fakultu cek Sayyidina Ali fidaka abi wa ummi ya Rasulullah mayubkika naon anu nganangiskeun ka tua qala saur Kangjeng Nabi ya Ali lailatan usriya bi ketika peuting diisrokeun simkuring ra'aitu nisaa ummati yu'adzabna adzaban syadida simkuring ningali ternyata horenganan nu loba disiksa di neraka jahanam teh awewe umat kula na iyalah laqad ra'a min ayati rabbihil kubra Kangjeng Nabi ditinggalikeun berbagai ayat-ayat Gusti di antarana Kangjeng Nabi dideleukeun ka sorga bahkan Kangjeng Nabi ngalengkah ka sorga ditinggalikeun ka neraka bahkan Kangjeng Nabi
aya cicing di tengah neraka ningalian saha ieu nu panglobana ahli neraka. Ya Allah ya Rabbi, korenganan sarwiti ambalayah di neraka awewe malulu Gusti Allah nu cek rusi hadena aing teh jadi awewe can puguh tekan nerakanya lagi. Awas ya, tas awewe lalaki ya, awewe heula. Ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bi sya'riha. Sim kuring teh ningali awewe digantung rambutna di neraka. Duh, ya geli di maguha ngagolak embun-embunanan. Nek teh cari kumaha cek Kangjeng Nabi. Wa ra'aitu imra'atan mu'allaqatan bi lisaniha wal hamim yusabbu ala halqiha. Belah dia aya awewe deui digantung letahna. Sementara cai panas dikucurkeun kana lak-lakanana. Dek teu kumaha cerikna. Wa ra'aitu imra'atan yusaddu rijlaha ila zadiha wa yadaha ila nasyatiha. Aya awewe anu digantung di talian di bagudet, sukuna datang ka susunat, leungeuna datang ka embun-embunanana. Wal malaikatu yadribuna rasaha, sementara malaikat neunggelan sirahna di maqami aminan nar, maka pentungan tina seuneu. Deuk kumaha teh ceurikna Ali. Wa ra'aitu imra'atan wajhuha wajhu khinzir wa badanuha badanu himar. Aya awewe deui aneh, ari beungeut na ieu beungeut babi, aya awakna awak himar. Dek kumaha teh carikna. Terakhir wa raaitu imratan ala suratil kalbi, awewe rupana kos anjing bae, kos anjing. Kumaha teh carikna Ali. Taqamat Fatimatu, Siti Fatimah nangtung, kemudian Siti Fatimah teh naros ka Kangjeng Rasul. Ma amaluna, dupi amal naon eta awewe sehingga yu'adzabna bi'adzabin syadid, disiksa anu pohara jasa ya Rasulullah. Saur Kangjeng Rasulullah, amal mu'allaqatu bi sya'riha fa innaha kanat la tughatti sya'raha minar rijal. Awewe anu digantung buukna kemudian dihandapna digarang make seuneu, ieu otakna embun-embunana ngagolak seuneu, eta adalah umat simkuring awewe anu buukna rurundayan di hareupeun salaki, di hareupeun lalaki mana bae nu lain mahram. Pan kuari deuleu di ditu di hareup isuk-isuk jam 7 pan kolot ge kararieu bae neuleukeun. Itu mah buukna mantep tuh. Weh, mantep jasa itu mah putih deui. Urang mana itu? Wah, Lampung. Gede adat ieu mah ye. Ai itu nu ngarundai itu hideung Brebes. Coba bayangkeun ku Kangjeng Nabi geus kadeuleu wala qad ra'a min ayati rabbal qad ra'a min ayati rabbihil kubra. Masyaallah. Ari eta nu digantung lisana ya Rasulullah. Wa amal mu'allaqatu bilisaniha anapon cek Kangjeng Rasul awewe anu digantung lisana. Kemudian lak-lakana dicician ku cai panas. Fa innaha kanat tu'zi zaujaha. Eta mah awewe anu sok nganyerikeun lisana ka salakina. Asal salakina tas ngariung bae haju bae tas di mana? Penting-penting kalau loyogan malulu batur ge bali. Sapira mau berkat doang. Kokoprak beak 12. Mal dibejakeun aya jelemana di dieu. Coba eta awewe nu kos kitu cilaka 12. Asal boga duit diusapan salaki, asal teu boga duit balik ka ditu. Gedean kanjut bae. Ngojek ku ngojek na teu meunang duit bae.
mabur cek salaki mun sugi aing nyandung ya sebenarnya mah ngancamna kana nyandung ieu ge nu ngaharewas panitia masjid geus tilu ye kiai kawinkeun atuh emang kunaon nu di imah galak ya Allah cilaka ye si gade ai eta anu digantung susuna wa amal mu'allaqatu ala sadiha anapun awewe anu digantung susuna fa innaha kanat tu'zi farasa zaujiha eta mah di mana-mana salakina eueuh nyana siapeun didayung ku tatanggana mempersilahkeun kanu sejen bahkan masang tarif nyana masang tarif tukang ojek cukup 10.000 utang supir angkot 15.000 ya Allah tukang kenteng 50.000 Kiai emang aya di Cilongok aya kula nyaho jasa nu pasang tarif itu nyaho emang Kiai pernah ditawaran aing siap dulu bajasa di dieu tah di Kebon Kalapa Masya Allah pohara jasa itu Pak Kapolseknya sering ngider maksudnya neangan karena ge geus teu pareres ya lah ulah sok bawa sombong atuh pan di deuleu di ditu yang subur geja kos kitu atuh silut pi ge pan kos kitu atuh meureun nu dariuk dieu ge asana atuh lah yang teka nyahoan be mudah-mudahan udah diuk dieu manteu amin ya rabbal ngan hayang doang kakarak endek doang mudah-mudahan ulah jadi lamun kukula dibukakeun bukuna di Pemda lillahi ta'ala nyaho kula oh sombong kiai sekali-sekali memang sombong kula nyaho kula mah lain lalagaan mun kuari bupatina hadir Bupati Zaki dek dibejakeun ku kula dek dibejakeun emang bupatina moal marah moal ja nyaho kula ge kartuna moal be pokona mah nyaho lurah nyaho sakabupaten Tangerang nyaho lurah nu mabok nu judi nu zina lillahi ta'ala nyaho lillahi ta'ala nyaho orang Pemda mun dibukaan bukuna tek urang mana-mana ge nyaho jasa lah sombong ya emang ku sombong gitu nyaho ieu mah deuk nyaho bae min deuk nyaho bae wah cenah disumpah atuh wani jasa ieu keur miroj pan je emang kumaha gitu lalakuan mantak bupati teu wanieun ge ka dieu tadina mah ieu tren awal jang haul ya tren awal sebenarnya mah ya kukula sebenarnya dek diangkat ya bupati ya Allah ya Rabbi teu hadir awas ya Jaki waing kapanggih awas dek dinaon moal dinanaon nya nangis mere rekomendasi untuk pemindahan gardu kulima ndek nanya ka bupati teh dek kieu doang Pak Jaki kok enggak tajam seperti bapaknya sih dulu bapaknya saya usul 1 hari besok dibongkar ini sebulan kok belum dibongkar apakah pajakinya yang saya bongkar sembarangan cereki emang aing masuk sembarangan oh masalah Pak Camat ge geus nanda tangan Pak Kapolsek geus siap mengamankan Padan Ramil sarua pokoknya nyaho pindah bae lah tadi geus ceki Asep hayang nu biasa hayang nu luar biasa ya kan kula lamun inget kitu inget ka bahasa wali hidup itu jangan menginginkan luar biasa salah sebab timbul dari luar biasa akan menimbulkan kibir takabur biasa-biasa bae sebab Kangjeng Nabi ge innama ana basyarum mislukum tetapi begitu diteliti eueuh jelema anu naik mi'raj eueuh nu naik ma'rifatullah lamun teu boga pagawean luar biasa
urang hayang luar biasa ulah tapi kudu boga pagawean lahir jeung batin luar biasa sebab kadituna diteruskeun kapan famangkana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada. Falyamal amalan shalihan berarti zahir, ulah isra berarti batin, kudu seiring, kudu ngabogaan pagawean zahir jeung batin anu luar biasa. Moal diisrokeun Kangjeng Nabi lamun teu luar biasa. Di antara umat Kangjeng Nabi aya nu boga pagawean luar biasa teu kudu jauh-jauh. Syekh Abdul Karim ti Mekah Hiber ka Banten, Syekh Asnawi Caringin Hiber ka Banten, Syekh Mansur Cikadueun Hiber ka Banten, Haji Agus Hiber ti Nungora ka Nukolot. Mantap eta ge Hiber kana naik Lexus. Jelema nu diangkat ku Gusti Allah tanpa luar biasa. Moal aya eta Ki Arwani hebat boga pagawean nu luar biasa. Abuya Cidahu hebat boga pagawean nu luar biasa. Eta Kiai Dimyati Kendal hebat boga pagawean luar biasa. Habib Lutfi Kuari istimewa jasa sebab naon? Seringnya nyaritakeun Ki Uci anu Ki anu berarti kan luar biasa. Akur asalnya ngabejaan bae ka Haji Agus bener, asalnya nelpon ka Haji Agus bener, ngan aya nu hiji teu bener rahasia tiluan betamin. Nah iya kan berarti kan luar biasa. Urang kuari lamun salat model kos kieu bae ye atuh moal naik-naik, moal naik-naik contohna Haji Pendi usolli fardal maghrib Allahu Akbar. Karonggoni di mana dilipat nanya si Idai si aja sada si Idai asana ngahiji budak tah wah isuk mal bisa ka kirim kajian ku kumaha ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahu Akbar. Salat maghrib 4 rakaat atuh moal naik-naik kos kitu mah janu naik masa kumaha tadi fal ya'mal amalan shalihan wa la yusyrik bi ibadati rabbih abada. Urang hayang luar biasa ulah tapi urang kudu boga pagawean luar biasa. Gancang bae Kiai hebat henteu lamun aya jelema bisa hiber teu hebat. Naon sababna? Aya nu bebeja ka Ibrahim bin Adham. Kiai lamun Kangjeng Nabi Isra Mi'raj pohara jasa di negeri Mekah ke negeri Palestina naik ke luhur 2 jam wakilah hanya 4 jam. Masya Allah hebat amat. Andai kata ayah umatna bisa hiber hebat tante Syekh Ibrahim bin Adam tuh hebat nu hebat mah lain kos gitu kok bisa teh hebat sih atuh jam manuk bisa hiber manuk bisa hiber teh hebat ditembak bisa bahkan ayah deui ulah-ulah wali bawa-bawa lain wali Syekh Ibrahim bin Adam naon tuh atuh setan mati masih ka maghrib sakiceup di maghrib ka masih atuh sakiceup kapan setan mah apan ingkar ka Gusti Allah pan bisa hiber bae mantap kamari ge aya nu ngomong ka kula Kiai kok eta cadanya yang subur bisa hebat gitu pan elmuna kos gitu sih ai sia atuh jurig mah leuwih hebat Masya Allah mau diceritakan kehebatan jurig waktu hebat jasa ya kan udah datang ke dia buat campur jurig ulah dikira kehebatan jih lamun daya jelema bisa napak sancang Kiai eta Kiai Ibrahim hebat itu atuh mun bisa di laut atuh henteu kunaon emang atuh lauk aja bisa di laut dicai ulah heses makhluk Allah bisa ulah heses teu hebat henteu abdi mah singkat baik Kiai nu hebat kumaha nu hebat mah nu tatadina mabok barang rajaban eureun mabokna nu tatadina judi barang balik kerajaban eureun judina nu tatadina maksiat barang balik kerajaban eureun maksiatna kasih kasorot ku sinar Kangjeng Nabi nu paling istimewa mah jelema nu daek berkorban luar biasa tanpa hayang luar biasa di antarana mengorbankan hartana hayang mardotillah teu hayang hebat ieulah jelema nu luar biasa
dibandingkan jeung jelema nu bisa hiber hebatan keneh jelema nu boga harta nganapakakeun hartana tanpa hayang luar biasa tapi sebenarnya luar biasa. Ai kiai koski itu lamun urang nyandung hayang luar biasa silaka, tapi lamun urang disandungkeun ku pamajikanana luar biasa hebat tama kos kitu mah boho tungguan ku urang tah pamajikan anu ngizinan datang ka kiamat sugro malaya teh urang belum nyaritakeun dibulak-balik bae ge tadi dinya tah mun urang keur acara kewalian boh hebat aya anu wiridan bae jelema teh dicarekan ku guruna tolol sia hayang luar biasa goblok sia aing mah teu nitah kitu jaka sia salah aya jelema nu puasa bae teu dahar-dahar tampilingan ku guruna goblok sia puasa bae hayang luar biasa sia di hareupeun jelema hebat kan tolol sia zikir bae tapi hayang luar biasa ulah hayang luar biasa walaupun boga pagawean luar biasa beuh lamun urang ningali dina kitab kitu kawalian hebat lamun urang hayang luar biasa cilaka tapi kudu boga pagawean luar biasa. Nah ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah lamun tadi ditingali ku urang perjalanan Kangjeng Nabi melewati bintang sehingga Kangjeng Nabi disarupakeun kana bintang mun kula nyaritakeun nu sabenerna nu dipake sumpah ku Gusti Allah wan najmi idza hawa panjang ieu mah mudah-mudahan urang kabehan dina malam ieu ku kumpulan ngagungkeun ka Kangjeng Nabi mudah-mudahan kasinaran ku Kangjeng Nabi karahmatan ku Kangjeng Nabi kakucuran ku Kangjeng Nabi sehingga tadi teh urang jadi jelema nu luar biasa nu pejabat nata tadi can adil supaya bisa jadi adil anu kiai can bisa ibadah mantap supaya bisa ibadah mantap urang kabehan nu tadina maksiat supaya eureun maksiatna jadi taat alhasil bisa membalikan fakta tina salah kana bener etalah jelema nu luar biasa tanpa hayang luar biasa. Memeh ditutup siapkeun yuk urang maca sholawat sabogana jang nambahan masjid ieu mah ku sebab geus biasa bae salatullah salamullah ala thaha seksi kotak siap seksi kotak siap salat siap seksi kotak salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidi lillah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bi hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala
tawassalna bismillah wa biladi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah salatullah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah wa salli ala yamin dim wada idza wadu bi alil badri ya Allah salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sabada doa dipersilahkan konsumsi sebelah kiri dipila, kemudian di bumi simkuring dipersilahkan, kemudian di Haji Muhsin andai kata aya keneh dipersilahkan, bisi non gitu ngaranna engke di jalan asup angin dipersilahkan, tilu jalur lamun masih keneh aya. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim wa radiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad, Allahumma ajbur ummata sayyidina Muhammad, Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad, Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa yaqinan. Walhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min kulli hali ahli an-nar. Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada'i wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi 'alima. Wa shalli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq.